Warga Nuseja no ngalalar ke jalur mudik di lalawak Puncak ngajuju kaci anjur di Napre Panjang Kiwari di Pedih Lewi Yatna. Sangkan gitu ayah genap lelewak di eta jalur anulawan uruk tur kacilakaan. Bikin nyinglar musibah balukar uruk, polisi masangkan rambu-rambu di sakumna jalur anu rawan uruk. punya Kawaskitukkayan selesai di jalur anu rawan Urk di Jalan Raya Cipanas Kabupaten Cianjur. warga bohanu tupa kendaraan pribadi boh angkutan umum diperih le iatna upamangalalar ka eta jalur.pangnak itu nalika hujan turun lamping sisian eta jalan tepamohalan dumadak Urgturnya berja. Eeta jalur TK telah jalur tangkorak lantaran remen karandapanwucilaka. kenyilar kecelakaan polisi gesmasangken rambu-rambu sangkan Lewi Iyatna ngalalar keeta jalan rumahmasarkan catatan Pols Cianjur ayaah genep leleok di wewengkon Cianjur anu ramen Urug jeung kecelakaan eta jalur anu genep tehnyaetaciloto Ciherang tanjakan tappada jalur Bangbayanglungjuk juga Sukabumi Turta di jalur naringgol Cianjur2 segala Pancan, Sate Sita Ciberem, Ucap Pinus, dan Jalan Utama Cidaun Naringgul. Himbauan-himbauan sudah kami pasang di daerah-daerah yang tadi kami sebutkan untuk terjadinya rawan bencana alam. Bikin warga Nusenja Ngajuk juga lalawak wisata Cipanas Puncak di Perdih Nalika Ngalalar eta Jalur. Pangnak itu lianti nalika hujan eta jalan teh tediwawagan kulampu PJU. Heri Setiawan, Bandung TV.